jeng tok jeng kudu tobat aranjeun kape ka Allah he jamaah nu aliman supaya anjeun barajak kabeh. Terjemah Quran surah An-Nur ayat 31. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulama mu'amilin, imam al-muttaqin, salam muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ilmu anu agung tur manfaat dunia wal akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbana. Allah subhanahu wa ta'ala parantosna daun dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullil mu'minati yaghdudna. Asbab nuzul birriwayat wa dirayat bahwa dina hiji waktos aya hiji istri nuju calik tuluy eta istri nuju calik teh aya anu nyaungan. Saha anu nyarengan ka eta istri? Wahwa al-iblis, adalah iblis. Teras etaku iblis si istri anu nuju calik teh dipapaesan. Supados katinggalna eta istri teh endah luar biasa, sok sanajan azizatua, sok sanajan kaayaan eta si istri teh yuswana tos sepuh tegesna nini-nini bakat ku gelis daing nepi kaget awuhun tuan. Tapi soksana was statusna nini-nini metik awuh gigian kulantaran dipapaesan ku sang iblis laknatullah. Mangka eta si nini-nini teh katinggalna buhai sehingga ken abdi mah sangat risih ningali istri jaman kiwari penampilan jiga nini-nini. Sehingga ken paur katingalina ningali buzur padahal bakal masuk ka jero kubur diperindah ku iblis teh. Langsung Allah nurunkan ayat wa kullil mu'minat yaghdudna min absarihinna, termasuk ayat hiji pamuda nuju cali tapi eta pamuda dipapaesan dipandangna usaha ku istri. Indah eta pamuda teh nepikakeun eta istri ge jatuh cinta sabab ningali gagah na eta pamuda si Bambang si Aswatana. Wah hebat kasep ganteng pami istri gelis ruhai kepala ngan ku Allah diperingati wakul wahai baginda Nabi cek Allah ucapkan ku anjin lil mu'minati ka pirang-pirang istri anu mu'minas yaghdudna min absarihinna kade mudoraka telengan saukur pamegat ningali ka istri istri oge tiasa doraka
pakai lebih gede orang kada Istiqlal meninggali kapal Megat sabab ayah kisahnya tiba heula awewe merkosa lalaki. Anu sakumaha diriwayatkeun ku Siti Zulaikha merkosa Nabi Yusuf alaihis salam ngan untun tanda buktina nusoekna acuk pengkerna nandakeun bahwa merkosa nanti Siti Zulaikha. Lamun acuk Nabi Yusuf lupain nusoekna berarti Nabi Yusuf anu rek merkosa saha Siti Zulaikha. Kitu we ciri-ciri nama. Lamun baju na rusak belah hareup berarti manehanna pemerkosa. Lamun rusak baju na soeh belah tungkal berarti manehanna korban rek diperkosa. Amala ya illu lahunna nadzur. Kade. Wahai pirang-pirang istri anu iman, lamun aranjeun bener-bener aliman ka Allah, kade anjeun ulah ditinggalikeun eta soca teh kana anu lain tinggalina tinggalikeun ku anjeun soca teh kana Al-Qur'an kana naon cenah ceuk kana Al-Qur'an kana naon cenah pang santri kana Al-Qur'an tinggalikeun ku anjeun soca teh kana Al-Qur'an. Akan tapi tinggalkan wajah teh karena wajah-wajah najami-jami anu saleh. Sabab ningali jami-jami anu saleh sapertosna para ulama, para habaib ganjaranna sami sareng ningali Ka'bah. Komo nu saleh na hideup majiga Ka'bah. Tinggalkan soca urang teh karena sesuatu yang diperintahkan ku Allah ulah kade ditinggalkan suaca orang karena perkara anu teu dihalalkan ku Allah ditinggalina sapertos ningali naon ningali aurat etonya salah nu ningali salah nu ditinggali salah dua anak-anak ya. Tak loba awewe jaman ayeuna mah perkosaeuneun. Lain salah lalaki, salah awewe sabab penampilan anak jiga hayang diperkaos, laras teu. Akhirna salah ti lalaki oge jadi hayang naon? Merkosa. Berarti salah saha tah? Salah dua anak. Salah nu ningali jeung anu ditingali, nah nu ditingali hayang ditingali, nu ditingali nya barang halus teh kudu ditinggal. Geus ditingali hayang dicabak, hayang nyapa. Geus nyapa hayang ngasan. Teu lain. Urang geus ningali anu juga seger cai teh, ah ambil dicabak kok karasa kan? Geus cabak ah rasaan kumaha rasa ayam bawang punya sesapi rasa coklat. Oh ternyata rasaan. Jadi tinggalikeun suaca urang teh kana tinggalieun. Nah, kitu ulah nanaman-nana kasababnya ampun ya. Wayah pada puru jahunna riksa ku aranjeun istri-istri anu ariman kahurmatan anjeun amala ya illahuna fiha kade kahurmatan anjeun terutama mutiara anjeun loket godeng anjeun palci anjeun meja anjeun ulah didikeun kanu teu halal. Bikin mah engke ceuk kana halal ka saha? Salaki. Salaki saha ceuk? Salaki urang. Lain salaki ba? Betul. Pasrahkeun ka salaki urang mah ulah aya nu dikoretkeun. Jeung salaki urang teh irung nu saha? Nu paha. Eta kan ada eta dua gunung nu saha? Nah jadi irung ternyata irungna geus digege ya jadi irung oh irung. Ari eta neraka jahanam nu saha nimbala nu apa tapi oh aku urang asupan setan gundul sabab setan gundul kudu asup ka neraka jahanam. Mangga amangga bikeun ka salaki mah ulah hayang dikoretkeun ceuk.
bila perlu ulah make sabenang-benang acan awak urang teh mangga kak kabeh geu aa sok sanajan kabeh tadi jam kebona diajuk Mas Awina tetap abdi mah ikhlas keur mah jadi pastikan kahormatan urang seluruh tubuh urang pasrahkeun ka salaki. Matak teangan salaki anu ikhlas jeung pasrahnya. Nu ikhlas teh kumaha? Nya anu ikhlas karena Allah, nu pasrah nu kumaha? Keur tobogan duit pasrahkeun ka Tuhan. Eta salaki nu pasrah. Ulah dibikin kehormatan urang teh kadesi ece-ece terutama ieu mah kan hitopna ka istrinya hunna ka istri kana anu teu dihalalkeun ku Allah tegasna dibikin ka batur sok sanajan ka kabogo ade cicil atuh ayeuna cenah nya DP heula ceuk kabogoanna teh teu untung ceuk ade minta DP kabogo urang nya minimal atuh saancol mah teu bisa. Kade ulah ngadepean ti ayeuna. Nya, ulah dibikeun ti ayeuna ge pas geus kawin moal endah. Jadi geus teu aneh. Ah, kawin teh pas anyar panganten teh geus karasa ieu geus ngalaman kitu nya. Kaeta kan matang tong aneh lamun rumah tangga pasea teu nyaman. Nu aneh mah nyaman bersama istri orang lain tua suami orang lain. Gitu. Katos teh. Jadi bahaya eta lamun urang aya kenyamanan jeung status kabogo nepi ka keun dipasrahkeun sagala rupi urang teh. Aya istilah ceuk kolotna eta awewe teh nitip jangnya, nitip atukan ka kucing. Bahaya atuh dinaon, dihancak kitu. Ulah dititip-titipkeun. Anu marawan mah nya. Sabab awewe mah lamun geus ternodai aya cirina lamun geus tabrakan awewe mah kalandungna ka hareup lamun mobil mah tabrakan hajero mulungna teh awewe mah ka hareup teteh hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara sering gelap-gelapan pacaran kitunya awalnya aku ciuman akhirnya aku peluk-pelukan tak sadar aku diganggu setan sudah hamil duluan sudah 3 bulan kayak ya. Kali ulah jadi parawan bobol dieur naudzubillah min dalil mata ulah sampai kakeun dibikeun nya badan urang komot dicabak nepi kakeun dicium ulah seujeung jaga ekeunnya ulah aya istilah kieu kamoda ulalaki jeung lalaki teu ngomong bener bobol mah sok atuh rek mere naon kan awe teu leuleus dikitukeun mah aya ngabuktikeun teh akan awe mah nya sok atuh akan aya naon itu kan bahaya lamun geus kitu. Mata tahan harga. Kalau benar akan ingin memilikiku, maka datanglah ke KUA dan ke rumahku dan ke orang tuaku. Beres itu mah. Itu cenya. Jaga kehormatan sece-ce. Jangan ternodai. Berikanlah tubuh kalian karena mulia. Bedanya awewe mah mahal gitu. Awak nanate. Jadi itu bisa sembarang dipegang gitu. Harus ada apa dulu? Ijab, kabul. Harus ada mas. Awi Nabi Adam ini kan langsung naon dicegah gitu ketika Nabi Adam menyendiri di surga belum terasa sepi walaupun makanan minuman nikmat dan suasana di surga tapi sepi itu boga layan pas ku Allah diciptakan Siti Hawa langsung dirontok stop kudu maca heula naon selawat mas kawinan heula gitu kartos teu jadi ulah kena-kena dibere coklat sopir silver kuinnya. Sok atuh mahal teh 15.000 aya nu 30.000 eta teh sokat teh dibungkuskeun kana kado langsung moh situ teh bobot pisan cenah naon mere coklat ulah ya ari coklat pertanyaanna ari coklat teh warna tanda pi makanan pikiran teh eta coklat teh warna makanan coklat warna makanan geus tong dipikiran geus jurumnya kana pikiran. Jaga kehormatan si ece ya hitopna khusus ka istri nya termasuk pamegat ogenya
kudu dijaga kehormatanna. Wala yudina yadaharna zina tauna kade ulah ngadohirkeun kana papaes ilama doharo minha kajaba perkara anu geus dohir. Jadi ulah ngadohirkeun kana papaes, papaes di dinya teh termasuk perhiasan eujeung aurat. Mana papaes di dinya teh kajaba emang anu geus didohirkeun mana wa wa'al wa jual afan nyaeta wajah jeung dua gambar panangan teu naon eta mah katingali ge patak dina kumpulna ngahir bah meunang ningali wajah jeung ningali gambar panangan sabab ciri istri anu lembut jerona lamun panangana lembut kitu teu neras jerona teh kitu lamun neras panangana nya jerona teh lomba kolalan kitu neras benar cenah wajah jeung dua gambar panangan mah matak lamun dina salat ge kade lamun mukena Allah lamun istri mah nyimsat aja zana mukena teh teu aya cincinan gede kae lamun mukena aya cincinan nya ya sebelum diberi cincin ku calon salaki atuh make mukena mukena aya cincinan nya kade gini saya ini gaduh teu ah mucan gaduh meser nganyuk lah nya lutus gaduh halus pake tak cincin kadegeun jadi pas pangeun dikeukeun teh lamun cengkat kieu ieu kebuka aurat atawa nepi ieu di leungeus beleo nya pas dia sungguh sujud kabuka tuluy ieu teh make jeroan kitu sabab anu direken urat teh naon ti luhur jeung ti gigir ti handap mah teu ti handap mah. Jadi lamun istri teu make jeroan atawa nepi pamageun teu make jeroan teu direken urat. Ngalamun tilur mah urat, mata sunat nganggo kaos namun teu pantai kitu. Di dalamna teh pamageun. Bisi pas sungguh sujud teh ieu teh muka kitu. Paham teu? Termasuk istri nu kana geus merah dieu teh. Tapi kana anak saya we ya. Saya bisa bukan anak. Kitu. Tegar dulu saya kan tadi cerita juga bahwa kamu gue minta kan kamu gue minta naon mena mengkenalkan ke pantaran kamu gue minta soleh kamu gue sendiri nyuhun ke lagi Al-Quran selalu kena oe itu kalah gitu harus mereka coklat mah beang hari tau kayaknya jadi tambah hidung di kamu kena mereka coklat mah enak mah aku kena lu bodas gitu kan saya Al-Quran tasbih ayeuna mah alat-alat ieu we pono ibadah termasuk masjid eta masjid kitu ceuk lamun erek meta mas kawin ceuk nya meta mas kawin teh nya alat seperangkat alat salat dan masjidnya gitu kan seperangkat alat salat teh kan masjid gitu termasuk lingkungan jeung sajabana jeung ah pono fasilitas anu aya di masjid bahkan bisa mah jeung tamir masjidna gitu. Jadi alus lamun menta mas kawin seperangkat alat salat tapi kudu dipake gitu nya. Kardos teh. Eta oge ilam yaqob billah ka diwajahin. Ternyata ceuk tadi oge boleh ningal wajah atanapi muka wajah jeung dua dampal panangan. Eta oge lamun teu nimbulkeun hit fitnas nya teu nimbulkeun fitnah ari mah tak nimbulkeun fitnah mah sok sanajan wajah jeung dua dampal panangan tetep kudu dikumaha ditutup kan aya awewe nu kitu nya karek ningali wajah jeung dua panangan geus kabayang jeroana aya nepi ka keun awe nu ngagodana kita kitu seperti sampai ka katiga tah eta hebatna awe teh juga masyaallah awe mah nya matak dimahalkan ku Allah ke dimuliakan An-Nisa itu Rasul wasiatna itaku An-Nisa sholat Nisa sholat jeng awewe Rasul wasiatna ternyata kadang ayah cena awewe karek ningal wajahnya jeng dua dampal panangana urante nges kapincut hati urante tehayang dahar da usanguna tehayang sari da tetulu bahkan urang nges ngabayang kunaun urang mikir melon kaluhur sabab lamun beureum terbayang dirimu teringat dirimu gitu itu gara-gara kadang bakat lu cinta gitu nya ningal wajah jeung dua panangan lagi ah geus teu kuat tuh seperti ke imro poes cinta ka Laila Majnun geus teu ingat di dieu oge nu aya ge Laila we masyaallah cinta dijatuhkeun kitu batur mah
Eta cintana cinta tingkat levelna level tinggi lah, mulai jisman terus level 5 eta teh. Bahkan kuat gitu. Terus daya level kagenap, pangluhurna emang 5 gitu. Jadi, Masya Allah gitu ya, ayah lebih datang gitu. Bahkan ayah bakat ku cinta, ngis kawin ke tetap, we, jatuh cinta teh ayah gitu. Wean masih berjalan gitu. Pas rek balik ke imam, pahapusan lah weana gitu. Bisa ayah nawan, bisa ayah pemecingan gitu. Ayah begitu ya tete, dehelna nate. Kunaon mana gak kek, kan nanti ngis kawin tapi weana gini. Gitu ya, mendengar yang boleh tidak bosan. Wea kamu kan yang tapi gak bisa bosan. Kunaon mana ya tete, ditanya. Aduh kurang tete bisa mohokin, jenak tete bisa mohokin. Arwe ingin gitu, bapak nanti jadi salah jadi pamajikan jadi salah lagi, tapi hati jadi pikiran ingat ke kamu. Nah ujubillah ini dalik nubuku. Kudu taubat tanya, kadai bisik itu orang pas kayak orang naon kawin misalnya orang digambarkan gitu nya ditakdirkan ku Allah boga kabogoh tapi kabogoh kawin jeung batur orang kawin jeung lain jeung dijodohkan misalnya pas geus kawin teh urang teh ingat ka kabogoh doraka eta teh termasuk zina bahkan lamun urang berhubungan jeung suami istri tapi dina hate teh enggak bayangkeun jeung kabogoh hubungan teh maca kabogoh maksiat termasuk zina eta ngaja diterangkeun ayeuna supaya hafalnya hayu bisi urang gitu nya lebay-lebay teh para regula aku kan teu bisa melupakan dirinya gitu dan dirinya nya berarti loba kabogohna gitu eta teh doraka lamun geus kawin tuluy urang babarengan kan sakit hati gitu. Jeung doraka itu mata pantas istri oge walaupun diperbolehkan kabuka wajah jeung dua dampal panangan lamun mata ngumpulkeun kana fitnah mah lebih baik ditutup hartos teh eta khusus bagi istri aya bagi mah megat mah da jarang nepi ka bitaeun mah megat mah nya jarang kajaba lamun mah megat geus dibuka naonna dadakna awewe karena sok kabita biasa nama geus jadi sekarak nama gitu aya ningali leungeun lalaki mah jarang kabitaeun sebenarnya mah awewe teh biasa-biasa we tiis digabul ka sareng gitu. Ngalamun pandangan istri emang sok aya kabita sok lamun istri kumaha istri atuh bodas gitu nya pas dikitu ngarongku astagfirullahaladzim salam ngeuna itu awewe geus dadunya gitu padahal lewat jalan astagfirullahaladzim sok aya kituna gitu. Ya pastilah haram jadi alamat bahwa perkara itu teh gitu. Mata lamun kira-kira nimbulkan gitu harus ditutup. Senang. Wasani yang muli anau manuna tur fitnah. Tuh. Sapa disangka bakal nimbulkan kena fitnah. Kena teh. Nya jelas. Nya. Ku akibat kurang ayuna tergoda kudohir bahkan etan kudohir ortera teh. Ngan seukur panangan jeung wajah itu bisa nimbulkan kena fitnah. Contoh urang pak hijau nubelis, tuluy nubelis teh sering ka urang, tarok langsung timbul. Bapak nubelis teh bobohon ka urangnya. Padahal bunga tuh si awalnya eta teh bobohon ka saha? Ka urang. Bapak mah nama sering teh nyanyi meserikeun urang gitu. So kayak gitu nak gitu. Maka bersyukurlah dengan awalnya tempat tinggal nulis lah. Sebab tengah dosa kebakur gitu. Unah awewe nubelis mah kadang ada sakit batu ya teteh gitu. Mata kudu bae ditutup lah. Lamun awewe rumah sanggelis geus ditutup. Pakai hijab lah gitu. Tah hijab bore, pakai hijab bore. Lamun awewe nubelis. Tapi lamun awewe nu biasa mah jarangnya. Jarang gitu. Nya kan gelis mah mutlak eta, gelis mah laki gitu. Mun goreng mah laki. Mata pikir anu geulis mah, lamun kira-kira anjeun levelna emang salapan kaluhur benteuna awewe, harusna dijaga ulah ngadosakeun lalaki gitu. Urang rumah sageulis ieu gitu. Urang teh sageulis, ieu teh sepakat urang teh geulis teh ceuk sarebu orang bisa ceuk eta awewe. Tah lamun kira-kira emang kitu ceuk sarebu orang eta awewe teh geulis, ya lebih baik di cadangan, tutupan di kos kaki, di stokingan. Oh, nama di plastikan, di laminati, mah bisa mah. Ya mina tidak ikut hidup. Sebab ini bukan fitnah gitu. Harus tuh. Itu mana orang lamun nama nugelis. Sebab kan dosa aku kan kabin nak ikut kabin itu dosa aku. Cingkarunya ke aku jauh ke hati-hati.
karena ngariksa imbab tuh, ada ngariksa supaya lebih menjaganya, lebih tertutup, lebih tertutup gitu. Ulah sampai kaken dilahirkan wal yadrib nabi umurina ala juyubihina, bahkan dengan tutupan kutium. Naon tutupan kutium teh punduk, naon deui segala dada, oh make tiup teh tiupna tiup anu sarinya merekna tiup zoya kana bejelna apansa sarena kasur busa, tapi dahar teu ngilang sa sabab ngadege be ja salah kita di kota kita ku anak SM ah jadi tiung anu tertutup ininya ayah pulang ayah tiung kan anu tertutup jadi tiung nanti aku lu gaya ukur atau nanti tiung kan sebut di hadir ke nunggu ibu katingali gitu kan parpain nanti itu ayah tuh udah mencoba yang gue di dia ya ayah tuh udah nunggu tapi ya nanti katingali pun tuh kan nanti atau nanti tiung dimulikin kan ini cekek kembinya juga kocok lah dia tuh kerusakan kocok gitu kan hari ini dadaku you don't know no of you. Emang Allah kaya kan gitunya. Leres deh. Apa tuh pembet itu ayat yang itu apa tuh? Oh, gaul atau gaul. Kami ayah bahan, nah aja langsung tinggal lihat deh. Kami ngaji ayah bahan gitu. Ini tadi deh. Dengan lihat awe nu ditium we gitu, ternyata benar rupa-rupa. Aya nu nyong sura di dieu gitu kan. Jadi paramon teh mun katingali dari dekat ke pengajian itu ke paramon. Nu nyong sura yeuh dina teh. Aya nu sempat ieu we gitu. Ya, aya teh dina teh sempat ieu we gitu, tapi ieu teh katingali bukna teh gitu. Lain naon lain hayang ningali orang yang supaya aya bahan aya contoh gitu. Kan anu hade anu gorengnya kudu apa urang teh? Malam ya alim syariah kamu fi saja manut apa kana goreng maka bakal imbang. Goreng, mata kudu goreng itu kudu naon, kudu apa hal yang berarti dilakukan gitu. Yang ilmu, yang bahan ilmuan. Rupa-rupa emangnya, tapi santri mah biasa nama tertutupnya. Musegi opat di mana teh. Santri mah biasa begitu. Tanya tala mun santri mah kisih kene, mun awai masih kene di mana segi opat, oh berarti statusnya santri gitu. Namun di sekawin mah, namun bisa di dewan molah di mana teh. Broi, broi, broi. Oh bisa di... Terus jadi ngetah Allah, misalnya lekwana beda gitu. Tingkatannya, pangkatnya harus naik. Minimal harus kawin, tawar kapal kawin kaudak, ka azman gitu nya. Itu mati, broi, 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 gitu nya. Kan pas dicuci nak, kirit, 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 baca kirit. Hei, namanya ibu-ibu gini tadi teh pengawasan ibu-ibu teh seragam tiungna teh salakina teh barengan mikiran tiung pamajikan gitu. Sebab setiap ganti majelis ganti tiung gitu. Berarti sama rakri datang kalau mun 5 majelis oke berarti tina sabulan teh 5 kali unagi beda tiung sebab kreditan tiungna eta teh. Ya, salakina teh pokan. Ya. Mikiran pamajikan atau liwai naon? Tiung seragaman gitu. Emang gitu ke segalina segalina mata tadi mah diintrusi kita ibu-ibu kema ditarium tinggal sesuai nubah rodas pekta cerah tepuk kan bodas ustad oh nyaman posan Allah arah baru nih dari ya beki ya weh salah kita nanti nambahan banyak yang jantung dan sok tapak kurang jaman ayuna dulu bantu mau teh ini jam sebarah yuk teh keras dulu teh Masya Allah. Ya ayat jam setengahnya. Zaman ayeuna loba anu mau teh lalaki gitu. Nah make lalaki loba anu maot. Sabab usum corona kieu mah awewe mah rek aya rek eueuh kudu aya we duit mah gitu. Sementara kan lalaki teu naon? Teu usaha, lalaki teh kan lieur ayeuna mah. Komo ayeuna minyak naon? Mahal, maka ayeuna mah mas kawin ku minyak we cenah gitu. Dan minyak hese cenah ayeuna teh. Itu lah kumas-masan sama kuminyak lah ayah gitu nya heh setiap tubuh mana ibu ayah heh musnahan cengit ayah ya emang gitu nya heh ibu gua supaya nama harian oke gitu kan ada apa ya dia ngomong ibu mah ya sawah aja sih ya aja apa ibu-ibu lah
Tah tutupan pundut sirah jeung dada, terutama dada kitunya tutupan eta biasana mah sok dibuka-buka dada teh dijung-jung nama tapi dada nomor kitunya semua jadi susunannya. Warna kuasudur dan ambil makon ikut diul. Walayuk dinasina tahunan ulah ngadohirkan karena papaes anu samar ken. Ma adal wajwa kapaes ulah. Ya. Sesuatu anu disamar ken ulah karena didohirkan. Oma cer. Nu disamar ken mumpun ku Allah ditutupan ulah karena hayam dibuka-buka. Ku Allah ke ditutup. Ada itu arah yang dibarukan. Kukuring itu tutup anjing di muka, tutup muka, lepas di rusak woy kete. Ya, jadi lah misalnya di muka anjing ditutup kayak sok rusak, itu saya gambarkan rusak, harganya jadi murah. Ya, karena awewe anu sok buka orang, tuh kayak mahal-mahal teing mas kawina. Nges kabaruka segala-segala gitu, nges kemulan, nges kurengin, ah. Nges kacabakan ku angin, ku kapanasan. Aina hayang mahal, hayang mas kawin. Imah lima tingkat pajero bubur. Mikir ari mane segala kene teu. Tuluy beungeut mane ngaca geulis kumaha teu. Geus kawin aya mahal. Mikir atuh mikir. Jadi tah lamun santri anu tertutup auratna wajar menta pas kawin badang oge. Duit cing badang seperti anpong saudara. Sabab santri mahal, nah mah mahal. Tertutup segala can ka muka. Kade mang santri ulah ngahinakeun ceu santri eta teh barang mahal. Cing badak lamun rek mere mas kawin. Ya, anting 7 kilo sugan. Mega mahal sugan lamun ceulina dipake teh. Itu teh naon? Emang barang mahal awewe nu tertutup mah kitu. Urang ulah wani mare mas kawin leutik cing badang. Ya, cing badang. Bila perlu tuh gunung laut oge lalaga kene, jadi kan mas kawin kurang. Harus teh. Yang saha? Yang awewe anu tertutup naona? Auratna. Ya, ari kudu buka-buka mah bayar mahal. 5.000 ge cukup lah. Ya. Sancong, sancong. Ilali mu'ulati hina kajabah bikin salaki boleh. Ya, kersalaki mah di imah matena naon. Awewe teh muka orat ge. Bahkan alus awewe lamun di imah di rumah ke barat-baratan, di luar ke arab-araban. Dalam arti, di luar imah mah tertutup pakaian teh. Lamun di jero imah mah pake rok mini jika orang barat di pantai gini. Kajian gitu lah. Tidak naon di imam, bahkan kudu harapun naon mah, harapun salah imam. Nggak sering tadi harapun salah gigi nyacinya, kadang-kadang salah gigi bosenen gitu. Bosenen ya kadang-kadang. Atau nanti pakai baju-baju nama, tapi anu ipis nu transparan nih. Nu. Baju bodas tapi ipis, namun kabarnya pun cair teh, katingali jeruan nanti. Kayak mana liwe gitu khusus yang salah kicunya atau apa? Ku si amang santrina kayak kudu boga baju gitu khusus rok mini yang paranti di kamar. Ya ulang tehnya kudu bali nu kitu nya kalau di rumah. Tapi di yang dipakena di imah ulah keluar di mana? Di imah. Alus eta teh kitu kitunya. Amin semoga tidur ke rumah. Yang sendi ieu rek dipeta di teron. Au abaina atawa pikeun bapa teu naon, ngan tetep ari aurat mah teu meunang nya antara buza sareng urma. Menang harapun bapak orang tuh makin tiung tenang naon harapun bapak amalnya awal abah ibu ulang ini atau bapak salaki berarti bapak salaki itu saha mitoha harapun mitoha tenang naon cek jadi mitoha orang itu kan aku derajatnya jeng bapak jeng kolot orang matak itu batal wudhu jadi jika mitoha mah tenang naon sesalaman buka wudhu itu matak batal matak itu ayah istilah urut mitoha itu ayah gitu gaya urut mitoha lah belajar cahaya bapak we tetap ketika mentak dihormat kurang mitoha urang teh seperti urang hormat minum bapak urang we awa abnahina atau anak lalaki boleh
Ini aku gak anak laki, aku pun anak laki itu muka orang itu pakai tiung boleh. Aku abna ibu orang ini atau anak salaki. Berarti anak salaki mah saha? Budak tere berartinya. Jadi salaki orang itu misalnya memeh kawin itu orang itu kesebukan naon budak, atau kita ngomong saja kawin akan budak. Heh, terbaik misalnya di kersatu, baik kan budak cenya. Baik sabar ce. Ya, kan udah paling orang paling benar, kena naon ce. Besok budak berarti beli satu dapat dua, itu mau 10 bulan biji mah gitu ya. Berarti tak budak terete itu naon. Tuh orang, tak mengungkat yang umur, tapi tak tok. Hari dua goreng mah antara buja dan kurma ulah. Aku imannya tawa dulur, lalaki boleh. Berarti dulur lalaki itu adil atau lancar. Aku bani akhawatin atau anak dulur awewe. Kena naon, berarti naon. Keponakan kata Nabi naon alohnya boleh cenanya kata Nabi nisai malakas kata Nabi abila tawa aman eta oge meunang ditingali antar salianti bujal jeung tur jadi ka amat jeung ka abid meunang ningali ngan tetep bujal jeung tur mah udah dikumaha ditingali ai amat teh jeung abid teh barang belian ngan kitan-kitan ayeuna mah moal aya ditanya moal aya ngan sok aya kene nu nganggap aya kene. Jadi anu gawe di TKW, ku orang Arab dianggap amat abi teu meunang. Jadi ku orang Arab pas balik di Indonesia, di Arab teh balik ke Indonesia teh nya meunang duit mawa duit nya mawa budak gitu. Eta budak sah, oh budak dulungan, kudulungan anu dipake, disangka naon? Amat jeung abi lain padahal mah. Da teu aya amat jeung abi dan geus aya naon ge perangna ge perangna mah teh ku senjata. Walajah bin sana kafirat, nampuan kafir, rencananya pada yang ini musliman alkas pun kemudah muka orang itunya murum ma malkas iman una al adid tanya teh tetap temenang antara bujal ajeng naon ma ajeng tur ma sok sana jan ka mahrum itunya saliati ka salaki namun salaki ka pamajikan ka menang gitu awit tabiin atau kanu turun pipun rituan beri ulil irbati salianti anu ngabudahan pangabutu tegesna sabul hajat minarijal ayah anu dimenangkan ningali orang tadi napa tungguin dina bajuri ayahnya jalmi anu ere ngobatan kaurang contoh dokter rek ngobatan kaurang penyakit urang teh boga bisul dina dina bobogaan ya. Maka menang cek dokter temernya. Aduh habib aduh bu dokter atau pak dokter bisul. Di mana bisulnya? Bayar tenan naon dibuka ge. Ya, ditingali oge gitu. Kata Nabi buka penyakit naon gitu. Abdi lamun awai mah aduh abdi bu dokter ku naon? Dina paraji abdi aya naon aya tandukan. Kan aya gambaran kitunya awe mah aya tandukan tawa aduh parja abdi teh pompet terlalu awan hayang disepet we di rada gedean ditingali ku anu arek obatan boleh teu boleh lamun tujuan arek obatan ngan usahakeun lamun urang sebagai lalaki teh akan kana dokter lalaki lamun masih kana aya dokter laki urang kana dokter aja bapak ada pisan dokter lalaki ayawe kena mau atau asal balikna kan lo bapak dokter kandungan lalaki gayunanya teh kan dokter kandungan awewe lamun geus eueuh kan lalaki emang lo pas zaman ayeuna nu jadi tukang lahirkeun teh lalaki dokter dokter rahim teh lalaki ada lobana gitu tapi namun dokter mah pelantaran biasa nya teh isue gitu tumatak jadi masalah gitu nya kan aya kisahna anu tabib ngabohong teh, jadi nipu teh, jadi dokter nipu teh, tapi di kisahnya dalamnya, tau saya langke dewa itu insya Allah di gelombang yang sama kita ketemu lagi. Minarijal, dia harus tidak kerunda kulit. Jadi kata Nabi, urang ningali teh, lamun ningali sesuatu teh, bakal gaceng gitu. Maka jadi haram temenang ningali nage. Bahkan sok sana jarak kadulur. Itu dulu, tapi ningali saya tawa naik gaceng. Atau Nabi nyabak budak, budak lu dicabak nama, tapi ayat serang-serang gitu nabak iya mah ayat, ayat rumah gitu nyabak iya mah cakar budak gitu.
ah buah-buah mana tak suka anaknya kemenang tetap alhamdulillah ya tak haru ala orang yang nisah ngali karena orangnya pirang-pirang liri jima payah juga ayina lemah hadap surah warubba itunya berarti tetap ya soksana jangan statusna ieu teh dulur kata nabi budak leutik lamun kabuka orangna tapi kabuka orangna teh matak nimbulkeun kana hayang ngajima atawa nabi matak gaceng atawa nabi matak aya rasa jadi haram kanjeng tadi boleh diantausna lamun mahram hartos teh ari mahram teh anu haram di kumaha dikawin bahkan sok sana jangan misana ayah lalaki bobok kalalaki ya maksudnya itu jadi resep weh gitu atau awwe nyabak awwe bahkan si itu jeng si etapa bareng nanti orang itu cemburu gitu padahal lagi si lalaki nah itu bisa jadi haram nyabak si etapa awwe gitu nih namun awwe mah berarti lesbinya namun lalaki mah gaynya no homo gaya gitu, sok ayah gitu kan lalaki jeng lalaki siling suratan awe jeng siling suratan gila jalilah ingat ayah status gitu kan ante pengurus gitu kira-kira pernah jadi rois pendidikan rois adalah pina gitu lain si sombong sih tak kabur sedih gue nahudu bilahi minah kembali cari takutnya jadi ngalang-ngalang pemimpin rois atanamin pendidikan sok apa masalah budak gitu sia teh kan kunaon ngalanggar ditelusuri kurang diinterogasi ternyata penyakitna nanti si eta teh cemburu jadi cemburu nanti teh masuk akal deh cemburu ka lalaki deh pada babaturan lalaki na babaturan babarengan weh cemburu lalaki na dahar bareng jajan di bareng teh jeung urang ayeuna mah cenah si itu teh amakeun ka urang bari statusna teh lalaki jeung lalaki gitu. Ternyata pas ditanyakan ke santri pengurus putri, ayah di putri kayak gitu gitu. Cek hari dia cek ayah kayak gitu. Cuma dia cek ayah cuman gitu teh. Nusuk susuratan awe jeng awe. Gelin lalaki jeng lalaki dia ayah. Padahal mah kurang aja bacanya susuratan teh. Dia mah tuh nyala lambung lalaki jeng lalaki awe jeng awe. Teman lalaki kira asal kemana gitu. Kos nabi lut wah eh. Kos kemumat nabi lut gitu. Tak ada ulahnya. Dia mah diobrolkan teh aja. Bisi ayah lalaki bohong. Kalau lagi awewe bogor, awewe ini saya bogor macam normal, cing bogor mak awewe, pun awewe kudu bogor kak, alat kita normal, cipu. Harus tuh, kayak kasus-kasus nuker itu saya suka pangi ayam ayam, tapi untuk insya Allah di dia ada santri nak sarwe jeng soleh, amin ya Allah ya Allah, tak jaganya, jaga kehormatan ulang sampai kagak terjadi hal-hal seperti itu. Wala yadrib nabi arjulina liulama mayuti minan zinati ila kade ulang adoirkan sukun anu disamarkan contoh dina sampean urang teh nganggo naon gengge jika urang India geuninya sok kecrek-kecrek nganggo naon gengge dibuka-buka dikecrek-kecrek gitu atau nabi dijero-jero nama tapi dikil-kil gitu gelang teh atau wakongkolong teh supaya apalen batur teh urang teh make naon kongkol kitulin penyakit zaman aya nama hayang apalun batur teh urang teh keur naon gitu kan contoh urang yang status halo guys saya lagi di sini eta teh ngabejakeun ka batur urang teh keur kieu gitu artos teu ayeuna nyen streaming halo guys saya sedang ngaji supaya apal urang teh keur ngaji ayeuna teh lamun tujuan halus mah nya halus lamun tujuan goreng mah nya goreng bahkan urang anu tertutup oge supaya batur teh apalun. Duh kurang boleh gelang anyar ya, kemarin kelebaran aja na, supaya apalan batur ngaja di kieu-kieu sing satkeun kerudung teh supaya katingali naon kongkorong sing satkeun ieu panangan supaya katingali naon gelang duh jam tangan gitu nya 5 miliar murah banget gitu ya ini teh mah ayeuna mah gitu kan urang ieu make naon ieu cincin bar kabuhulan bulan asupkeun ka dia inung cayina cageur. Nah itu tuluy gengge kecrek-kecrek jadi hayang apaleun batur gitu padahal disumpuh disumputkeun tapi batur supaya naon apaleun ulah eta teh liulama mayuti mizinatihina itu anu ditutupan mah ulah cenah diapalkeun ulah cenah apaleun kok berarti ieu teh khusus pikeun awewe kan hukumna kumaha
Papaes memang boleh bikin istri make emas aja perak kartas deh jeng sutra bikin istri ngalamun bikin pamegat haram make emas jeng sutra kajaba bikin pamegat manu dimenangkete make naon perak menang sok kanajan cincin kawin tetap bikin pamegat mah lamun cincin kawin kudu perak ulah naon emas ari papaes emas mah bikin istri jeung perak matana naon ngan dipake nah ulah jang supaya milaraan ka batur jeung supaya hayang dipuji ku batur komoh lamun emasna nepi ka nincak kana 84 gram emas murni maka wajib dikaluarkeun naonna zakatna kitu hartosna jadi bener nya awe mah loba pisan kitu min khalqain ya taqallu. Tuh, jadi koroncong supaya disadak ada yang disadakan nanti atana pinter supaya ada yang disadakan di kecer-kecer mah nanti Allah akan dia cek aduh abis itu ya asa baru lah tawak deh gunaun gitu itu pake kongkorong 2 kilo kita yang ngebijakin mana yang pake kongkorong gitu eta jiga nunya gitu abis itu asa tengenah itu sampai nanti abis ngiring wudunya disingsatkan sampai nanti padahal mah yang nemu kenaun gengge gitu. Ya jujur lah yang nembok kenaon gengge gitu nya duh tinggal iya dah cepet abdi ayo comean ke gitu nya kada yang nembok kenaon anting taulah di gitu-gitu gitu biasa we gitu udah batu dimerin bogan atau dipake gitu atau mana yang dipake kemana yang dia bawa ting naon palsu gitu kan ya biasa-biasa wae pake mah pake we awwe justru alus awwe make naon emas ya kudu awe make emas perhiasan minta ka salaki emas gitu nya aya nu beurat pisan emasna nya emas bejo emas iman gitu nya harus alus awewe diperhiasan tetap kan apa mangkat lamun boga pamajikan usahakeun hiasilah istri-istri kalian dengan perhiasan emas gitu nya supaya dia tuh bahagia gitu. Yang itu kan emas, jadi lemah yang emasnya lebih baik dari yang we gitu. Ditanya diam we kan mere emas pamajikan. Jadi papaesan nyamannya kayak pamajikan ngumpulkeun di ayeuna lamun di ayeuna nya jam mere mare naon emas ka pamajikan. Oh papaesan bugahkeun. Jadi lamun urang hayang digampangkeun usaha dimanfaatkeun ilmu ditenangkeun hate bungahkeun awewe bungahkeun pamajikan. Kunci bahagia teh eta bahagia seorang istri, insya Allah kalian akan mendapatkan kebahagiaan dari Allah kalau kalian sudah membahagiakan seorang istri-istri kalian. Insya Allah, Allah akan memberikan kebahagiaan. Matak bahagiakan we, istri urang tanya, bisa capek di imah, barang gawe we bahagiakan ke urang. Neangan pembantu, neangan pembantu, anu mantuan tanpa dibayar. Yang sah berarti, pos kedua pembajikan dari gitu. Bahagiakan ulah cenah capek. Majikan orang teh. Watubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. Tarobat arajen ka Allah sakabehna hejalmi anu ariman tu. Terutama ayeuna urang Misbus Syaban, para santri ayeuna teh sakadap di Misbus Syaban bilihan seueur dosa ampunannya. Bade ngampura. Alhamdulillah penuhnya langsung bebas dari saling ampunan tina dosa berdosa mengambil mengalir kalau suatu karawas sebab ayat nanti sedang jadi store ke buku catatan amal orang usah tahu sekali ya tahu tak tahu bang tahu loh ayat nama cing roba istighfar cing roba maca solawat cing roba maca Quran cing roba ngaji cing roba ngabager rengkin masyak kurang buku tobat kamu hei jamaah mubin terutama orang tobat cenam iman wakwa aminan nanti almarhum bin wakil gali terutama dosa orang teh roba tina ningali biasana dosa roba ningali teh dosa tina fanon teh awal laki ya laki tak laki malah muncul besok yuk untuk panon nandakin bahwa dosa Allah kan tina suca namun awal we mah tina paham dosa nanti lo bakal teh bapak ngomong untuk para lu kan itu kadir yang bibirna malu dua maka kami muncul besok yuk itu panon ya itu emang ada simbol-simbol tertentu gitu namun kurang dibahas masalah bab kemanusiaan jadi dina pirasat apil sapat manusia gitu ayat dina watak-watak manusia tinggal lewat dina kitab apa Abu Mashar ya Abu Mashar Al-Baraki
Itu jadi watak jelema bisa kagambar gitu. Si harisna kieu, irungna kieu, sosana kieu, roh kieu sikapna. Emang aya kitabna gitu teh leuwih. Jadi lain jago-jago teuing, mah saya teh bisa apa geuni urang watakna kieu kumaha nya sih eta. Padahal saya mah teh karepok urang paham mah teh. Aya kitabna gitu. Nah lamun diajeun kitab eta di pasaran teh bisi santri teh tengah hari itu mah gitu. Di tengah warung kartos teh bisa wae di pasaran keun. Wanggungkan pasar kau dan memasak apalagi misalnya kita palak ya tanapi syamsul ma'arif tanapi khazanatul aqsar atau man mau usul himah gitu wah kita pikmani pasaran kau kita siar balik ke imah teh tengah warau nu ayat teh na hikmah wae jadi silawe bukan sila iblis batu maulangan uang yes ya surga salaman surga misi gitu misi na hikmah mata ini ngawur kartos teh nyatir sakalian gitu mah yang bisa mah nyatir nanawa ngan ngajina nya paling sakalian ngajina khusus gitu kan aladun ngajina dibutuhkan kali-kali gitu lah dipokuskan tetap fokus ulang manaon ngawuru gitu ilmu etak kudu apal tapi yang timur ke ilmu falak oke gitu ngan batasana ulah sampai nyatir jeroti sabab lamun kurang terlalu jerok memperdalami nah ilmu nujum dia lalu cendina kalimanya. Oke orang bisa jadi kieu kabatur teh mane isukan bakal cilaka atau bakal maut bahaya kan ya temenan gitu teh. Jadi bisa ngibur hitungan jalma cilaka jeung mautna. Mata tong aneh lamun para wali, para ulama abah isukan naik balik panganyapkeun boe panyapkeun naon. Nyaan maot isukna teh sabab meunang itu gitu. Aya emang gitu. Ilmu gitu gitu. Kartos tuh ayah ilmu gitu tapi ulah terlalu diperdalami gitu mah sebab bisa jadi menimbulkan karena haram namun terlalu diperdalami itu mah khusus lah kalau pribadian bisa pribadian gitu kunaun di tiap pesantren tuh di aji atau bab hikmah kitab kuna hikmah misi santri balik ke arimah nate lain ngawaluru gitu kartos tuh. Tapi dah kali-kali mah belum bisa saat ini sebab suatu saat masyarakat bakal ayah nu ngabutuhkeun ke sakalieun mah ke sakalieun mah teu nanaon. La'allakum tuflihun. Kunaon aranjeun kudu tobat ka Allah sabab supaya urang jadi jalma-jalma anu naon anu bahagia. Mudah-mudahan para santri ulah sadayana ku Allah dijadikeun jalma-jalma anu kenging kabahagiaan di dunia jeung di akhirat. Lawa deui jalma anu paling bahagiana ketika jalma geus kenging kabahagiaan di Allah, tegasna geus meunang ridho Allah. Barokah ulah ngaji tiap hari, barokah ulah para santri bisa jadi jalma anu meunang kabahagiaan jeung ridho Allah. Bahkan orang bisa nulungan keluarga orang terutama ilmu bapak jembur orang jembur lulur orang menangkan ridho Allah jengka bahagiaan matak brau kuaranjen ilmu ayunan orang teanan dalam-dalam supaya orang menangkan kebahagiaan ike orang terus menang ilmu manfaatkan emang ilmu tingkat sorangan manfaatkan jengka batu supaya orang bahagia batu ke menangkan kebahagiaan paham tuh? Harapan orang ngaji ayeuna teh susugangan orang dijadikeun jalma anu bahagia. Bener teu? Leres teu? Da urang kan can aya nu apal takdir urang nu kumaha bakal kumaha. Nah urang jadi ahli surga atawa henteuna? Ngan urang aya harapan tiap hari urang ngaji, tiap hari urang ngalar, tiap hari urang berjamaah, tiap hari urang ngapalkeun maca Quran, maca selawat. Susuganan mudah-mudahan ku Allah dijadikeun jalma anu bahagia dunia jeung akhirat. Mudah-mudahan urang dijadikeun jalma anu bahagia dunia akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shadaqallahu alim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Thank you.
Allah.